Nitih wanci nu mustari tinggal mangsa nu utama. Dinajak ieu menit ieu detik ieu karena sebagai upacara adat mapa kurang kali sepitan anu digarap ku Seni Benjang Raja Wali wargi Siliwangi Sumara dikawitan. Manawi tanda musyaha rumaos wa leleda sagedap atos saheula wa pemut kaca Subatra alam kalabring tergeding berarame kesami yang gerapa pakeun berpayung berabukakeun mulmul berabariskeun yumatur urapa pakeun umul maju saestu bandara moal tangkara warna-warni pulasna. ngalapakeun keagungan.
pahlawan Kisadayana Bapak Hajat Ibu Hajat Aki Hajat nu kecimpring dipikah hormat dipikah hormat. Alhamdulillah abah sabara kaca teh alhamdulillah tapi di Cigagak ka ieu water yellow tree teh water yellow ban Cikoneng teh ai cai teh water yellow teh koneng tilu teh tree nya jadi water yellow tree. Abah teh sabara kaca tiasa ngagejrag ieu patempatan alhamdulillah abah teh nya bingah amarwata suta bingah naka giri-giri ecet bahasa dalam teh mah. Tapi hapunten biasana abah teh ngagugubuk si abah nih si abu ieu mah alatan dengiri si abuna teh ujung ngaramet keur corona si abuna teh. Tapi alhamdulillahnya abah teh kering mangkaulkeun we sageperakan dua geperakan mah ai biasa ai identik awewe mah jaipongan ai lalaki mah ada silat we wa aep ayo tepak tilu cenah wa laguna buah kanyut buah kawu susuganan jeung susuganan we ibu hajat bapak hajat jeung aki hajatna hareupeula ka abah berenang ieu abah teh kamari teh cenah kamari teh ngarebos aki hajat teh make lengsernya cenah ieu boga ladang ngajual sapi cenah kitu. Alhamdulillah ladang rayagungan cenah kitu alhamdulillah nuhun sadayana cing teh nya. Oke teh ilah ka pentil diatos boga bonir beraku tadi sawerkeun apa pentil ya gitu. Nah alhamdulillah sumangga cenah wa tapak tilu laguna buah kanyut buah kawu. Alah capek-capek ge pantas tugas gitu nya keur pulungan duit mah urang pulungan heula kebayar 1.000 2.000 3.000 4.000 5.000 6.000 7.000 8 jeung 5 13 banyak kan 13.000 itu tambahan deui itu banyak 20 kan ya kan baiklah sakieu ge lumayan keur anak yatim piano yatim piano mah teu boga indung bapak yatim piano mah teu boga alat dangdut coba ngajawalina sepados tika payonkeun wae wa